Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun nami abdi Syakir Nimal Maula di kelas 10 IPS 3. Dinten ayeuna abdi bade ngawawancara pun biang kanggo tugas basa Sunda. Salanjengna mangga Bu nepangkeun. Hatur nuhun. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Nepangkeun nami abdi Gina Nuramdani, ibuna ti Syakir Nimal Maula. Hatur nuhun Bu. Mangga langsung bae urang dikawitan. Anu kahiji abdi bade tumaros manawi ibu uninga virus corona ieu kawitanna. Hatur nuhun. Saemut ibu virus corona ieu ngawitanana ti nagara Cina, eta ti Wuhan, kumargi masyarakat di ditu sering tuang daging kalong pangintennya. Janten virusna nyebar ti kalong tadi ka manusia, ka jalmi ya. Sumun Bu, salanjengna kinten-kinten naon anu karaos ku ibu salami pandemi ieu ngeunaan kana kegiatan murangkali sakola. Muhunnya rada sesah saatosna aya pandemi ieu murangkali sadayana diajar di sakola. Akawitna di sakola janten di bumi nyaeta dina rarangkeun ieu panginten diajarna cara daring gitunya. Bahasa ini mah online gitunya muhun janten sadayana murangkali diajarna di bumi. Oh sumun Bu. Teras kumaha saur ibu naon wae usaha anu tiasa dilaksanakeun kanggo ngajaga virus corona nyebar di sakola. Nuhun. Sakaterang ibu panginten kangge ngajaga ngarah virus corona ieu teu nyebar di sakola, panginten tiap sakola kedah ngayogikeun tempat wawasuh panangan anu ngangge sabun gitunya supados murid-muridna saatos nyepang naon eta tiasa langsung ngumbah panangan satacan tuang atana pieut. Terus salajengna panginten kedah dijaga jarakna diatur teu kenging calikna rapat teuing teu kenging seueur kempel-kempel gitunya. Terus anu paling penting panginten kedah nganggo masker pami ayeuna mah muhun pami tiasa mah sareng penutup wajah anu bahasa Indonesia non face shield gitunya muhun. Ya kitu panginten. Ayeuna ibu satuju atanapi henteu upami murid diajar di sakola deui. Muhun rada abot pami ayeuna mas para murid diajar di sakola deui margi ayeuna masih seueur keneh ieu virus corona ieu di sekitar di wilayah urang teh gitu janten upami ayeuna mah panginten teu acan waktosna barudak diajar deui di sakola margi engke bakalan enggal nyebar gitu mohon. Salanjengna kanggo panarosan terakhir panutup kumaha saur ibu diajar cara daring na efektif atanapi henteu. Muhun upami kangge murangkalih anu rajin nya efektif pangintennya gitu non diajar disiplin tiasa ngatur nyalira iraha ngerjakeun tugas iraha ameng janten upami aya waktosna daring enggal gitu kan nyiapkeun diri kanggo daring. Tapi upami kangge murangkalih anu males mah panginten teu cocoknya ku margi pami teu aya guruna mah sok hare-hare gitunya sok sesah diajar gitu santai tah gitunya pami efektif atanapi henteu ya pami ditingali tina diajar mah teu efektif margi murangkalih janten henteu tiasa pami aya pelajaran-pelajaran anu kedah
praktek janten sesah gitu kan kedah nama di ningali praktek atau napi ngalakukan praktek sareng guruna tapi ieu kan henteu sesah oge kangge ibu-ibu anu mun anu ibu bapana didamel teu tiasa nalingakeun murang kalihna janten mugi-mugi pandemi ieu atosan enggalnya supados tiasa sakola diajar di sakola. Semun atuh Bu sakitu wae wawancarana sareng abdi. Atur nuhun nu kasuhun kana waktu sareng walerena. Atur nuhun Bu parantos kersa diwawancara ku abdi. Mugi orang sadaya dipasihan kasehatan. Amin. Ya rabbal alamin. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh.